Hayu dulur urang ngahiji da milih mah ngan ukur hiji Kang Asep mak munawawi tugu utara bakal mandi. Di Tugu Utara program anu aya di Tugu Utara anu ngarana Baca Abi Praya kangge warga Tugu Utara hiji berdaya dua berbudaya tilu ngabangun muka opat bersih duka lima pinter tapi ulah kaplingan manjada wajada. Hayu dulur urang ngahiji